teu ngejabet, pasti ya bebaturan nih si kopral model si Slash si segala macem ayo nanyakeun oleh-oleh. Aduh. Enek ulin kumaha ya nya. Aduh. Ah. Si kopral pasti nanyakeun oleh-oleh. Ah, sukeun ku aing ucing dah. Kamunya jeung oleh-oleh ya jeung si kopral. Ya, cicing. Barudak. Kamana itu nak baik? Nah, iya aya. Kur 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 kur. Pral, Kopral. Ope datang ya. Pral. Kopral. Pral, Kopral. Saha eta nu guron we? Woi, obe. Bagore. Ih, aing kakang, Masya Allah, cager kakang. Alhamdulillah. Waduh, ngagedean bae ngalintuhan bae. Mun mah subur ya. Beuteung-beuteung bos sih beungeut bere ini ya. Aduh, mana oleh-oleh nah? Oh, di Jakarta, Kang. Jakarta ya, Masya Allah. Aduh, ayo kudang gede bae. Lapar dae nya di kota mah. Masya Allah. Langsung geus, Kang. Oh. Nah, di oleh-oleh jadi ngeunah ieu urang mah. Pokona mah di Jakarta, Kang. Jakarta ya. Iya mah pokona mau jeung kakang ya spesial. Spesial ya. Masya Allah. Pokona ulah dipicen ya. Ya oleh-oleh ti obe di Jakarta ya. Ayo. Oleh-oleh naon di Oleh-oleh pokona mah. Aduh, aduh. Kunaon, Kang? Woi, goblok kucing. Woi. Kudu bae mere oleh-oleh doang kitu. Aing mere kucing. Ampura Kang, ku gue. Obe ini mau tidinya ta. Atuh obe isin masuk di kota. Wih, aing mah aneh. Aing mah suka deui bae oleh-oleh. Obe teu mau nanaon Kang. Leuh tah curug aing digegel tah kucing Kang. Burung ya. Aduh. Saya balik balik itu lah aing. Aduh, Kakang mah. Balik balik ini Aduh, betul. Kang. Balik balik. Ampura Kang. Ulah ulah.